negara kebudayaan. Beus ngajadi kewajiban putra Sunda nyagang pancen ngajaga tur ngamu mulai pikeun ka agungan bangsa hayu rampang saluyung jeung saaleutan kasenian ngajadi hiji cicirin mun yang nabangsa kau kurma ajen pribadi seni Sunda anu mulia mikaheman negara kebudayaan geus ngaja atur ngamu mulai pikeun ka agungan bangsa hayu rampang saluyung jeung saaleutan kasenian ngajadi hiji cicirenmu